Anjing, nahan ki mau lihat mau dijual 50.000 iya mah. Anjing, jam seberapa aing meeting poho. Astagfirullah. Riweuh batu ali. Duh, ieu mah banget sarekan ku si RW euy. Batu ali euy, si aya ieu kolot bedegong. Kopi mah mana si budak bener waktu tahan kopi ya kieu mah angkatna jam 2 balikna jam 1 tepanggih pamajik teu magi duit budak eueuh ieu teh ditaheun kopi rek bayaran nila kene kemana nya euy anjing teh euy masih RT ngaliwat gitu sugan aya kopi RT jalan anu kieu mah da meuli mah teu kabedak sok ngelawan we ah teh si RT sugan we aya kopi aneh ulah kieu sugan ada dia Padahal anu pangadena aing RT sia gandeng ulah kieu tah urang teh kaditu jalan kopi teh kopi saker mah belegung eta rokona miskin rokona deui ye deui bisa sangsara di masyarakat teh ih mah udut mere kuntung segitu gede berek ku aing tanya kasih ya mak nyawa seorang RT udut kuntung lain ku kituna mudah baeun mah bako atuh minta eta rokok tong penting atuh ke si budak si budak mana apa si budak gamana si budak lieur anjing jeung si eta mah budaknya heueuh oke petok eta licik sorangan heueuh aing ngomong kudu tarik manehna mah ka mana we cik minta rokok minta ih kabur beak jeung ngurung aing malam sa mutong bedegong budak teh bisa di basta paman batu ali ieu naon sia megat angkot aing di jalan kitu kendari kan ngeta mah leutik urang mah kareta nu ieu apa apa tuh ya naon maneh kabuhulan ku cai ansomkeun ka eta som inum insyaallah pae aduh hirup teh nya sakit teh pagadagan eueuh geus teu beunangan laka dimuncul mah kamari oge pemula goblok teh ku aing panggih centang naon deui sadidi geus tanang budak nanya mah bensin atuh ih jeung ieu nya ududna nya bensinna nya sangsara teh hirup bedegong nya kesalah korek sablegong Arisia belegugah ting budak saha duh aing meuni jelema Kelo budak tehnya, budak urang mana rek eta? di saha itu bo naon coba ieu naon atuh teh eta teh kadeul anjing budak ai mane eta budak ini sarua goblok dijebur eta Tapi asa cek, kita belum kita ya nanya. itu diudah Kebenaran pisan dia mah. ieu naon Heula. Ieu siga budak nu tadi nubruk ka urang ya. tuh inta Alah bener ieu mah. Tapi oke. heula urang kagak lalu teu heula. Ieu budak nu tadi ya mah. Mana budak saha tadi sia nu nubruk urang. Aduh, sorry bro. lagi kabur Kaditu. Nama ulah kaditu. Heeh nya Urang laporkeun da bieu ge nubruk ka urang eta budak. Orang oge kerusuk. Geus saya nama kieu. Heeh nya Urang laporkeun dikasih RT lah. Heeh, Sugan si RT na di imah ayo. urang Geus lah. gitu we. Tuman budak itu malah langsung RT lah. Sugan bisa bukan si RT. Bener. Keun anjing kumaha budak itu. Padeangkeun dua kali berarti kejadianana. Urang tadi Gendong molor si RT teh molor. Si RT yakin soal wae. Teh.
Kemana RT? RT ya rek laporannya aduh. Aing tuman budak teh. Budak kita lain sekali dua kali tiga nanya Kurang gedor. Gedor lah. Teh. Teh, teh. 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 Udah. Aduh, gangeng. Aing di laporan teh. Tuh mereka sok aja keluar. Kajero teh. Kajero. Ayo teh. Ganggu minggu teh. Silakan teh. Tuh. Di laporan teh ya aduh. Laporan naon? Si mah teh kursi-kursi. Si teh tadi ada masalah orang ditubruk teh, orang tergenah keur beberes. Ayo oke teh anjing geus 3 kali tah jeung Teh ieu. merasa eta aduh rada kolontong pisan tah Nu budak. mana nu goreng patut? Eta banu hideung teh anu sok make bengkar bodas Nu gini. mau bonekain? Eta teh mau bensin tadi isuk-isuk nya RT teh keur ngopi mencam nyan minta rokokna can kopina bensin Tadi teh lumpat nubruk seketu nubruk urang. Wah, Ayo mah kieu teh. sok kumaha harusna Urang riungkeun teh wah asa tegenah urang teh. teangan we Ayo. enggak no batu tah Mana teh sekarang? heuh kawan kadi tuh Iya pasti ka kidul teangan teh lah. Aduh, budak kitu mah. tuman budak itu mah Geus lah urang teangan enak urang urung riungkeun. sing we Tadi itu tadi lompatan jalan sih eta bensin kan nang meuli Oh, bae teh hai teh. 2000 sia teh meni. Heula dinya teh tukang nyokotan sampah ieu sampah naonan Heupeul teh pan tadi teh ieu keur beberes di di dieu. mana Beberes di dieu katubruk ku budak nu tadi teh ya. aduh eta budak ngaganggu pisan geus aya nama kieu RT teh aya meeting enak teh keberangan di RW teh Geus teh aya nama nama- geus beresan ieu sampah mana jalu Urang beresan beberes sampah Dipuitin heula. teh modal urang iya aya rapat heula di si RW nya Kan bae siap teh. sok Siap teh urang beresan. beresan we. Aduh, gara-gara budak nu tadi teh ya. Aduh, kalau jadi meresan nih. Ayo sok atuh bantuan ka dieu lah, enggak saya orang kuduan meresan. Tuh garoblok pisan, anjing pisan kabeh. Iya bagian tukang sampah teh cereg jajan cokotan sampah jan wajan Cokotan sampah tuh mere mah duit goblok tuh sia cokotan. lain duit tah ieu sampah sekuat diajar budak dah ngelawan kok aduh dasar berak lemur di dia mau diketan sampah kalau minta duit ada ceruk di sana enak mah geus orang nengan si budak karunya bisi tan boga rokok aduh aing jenuh kieu parawan ini. Cete usahaan berak-bekan kieu. buat anjing sedih pindah Pokoknya sedih pindah namanya panggil si RT. Iya, hirup teh. aduh tuh si budak budak poho kan budak malah kedengenya euy aduh aing boga keingetan ka maneh ka mana wae aing boga milik nero kok ka maneh budak hei Dah, si RT gede. astagfirullahaladzim kerek ngeuh Gimana wae? Teh teh aing teh tadi di dieu ieu boga keingetan ka maneh udud suka teh geus eueuh budak teh nanya tadi RT. suka teh maneh geus eueuh budak teh Tadi nununguan di dia. Seur budak di mana? sia budak Seur budak gue kieu seur budak. Astagfirullahaladzim ya Allah aing kudu kumaha udah kaburu datang budak bedegong ya gebeng si menang nginjem bensin RT bagong ra RT. Terapangis teh. budak bedegong bensin ku budak bedegong bensin nu anyar nu RT kudut mah Kudu tawarkeun RT. astagfirullahaladzim ieu teh geus nawar sa budak sia deden orai Terus di mana tadi teh RT? rek nyarita anjing nyarita na oge sakumaha kana budak mah euy Aduh, Gusti, hirup nih bararin kieu. Mana setoraneun MBK. Aduh, sariah, salaki gawe itu can nyanyi. Bea sembako eueuh datang sambungan ti pamarentah teh. ayo udun teh meneh Lain di mana tadi teh teh? ngontrol warga Si RT naga we kieu. Astagfirullahaladzim Oke, main. aing ngobrol jeung si sama Deden Orai aya bahan stroke aing jadi RT oge lieur Ieu
Bang Toyib kenapa gak pulang-pulang? Tah, suara si RT. Teh, Win asa aya nu geroan. Naon Bu? Anjing ibu iya si nini lieur. Ngurus kedak naon deui. kadia Aing heula moal gara teh aya bener nu ieu mah. perlu ditanyakeun teh. Nah, cek aing oge bener moal bener ieu mah si. Teh, kadia heula we. Jauh nanyakeun teh kanu bantuan. Beli lauk. Selieur. Yuk udah rek milu. Rek milu. Astagfirullahaladzim. Rek milu maneh. Ayo. Ayo. Sahan Lin. Astagfirullahaladzim. Rek milu mah. Ayo. Engke ada pencetan kurang Lin. Geus moal bener. Ngajak RT atuh. Si arek naon aku moal milu. Ngajak teh tadi RT atuh. Sia budak. RT mah. Ganteng-ganteng Ngajak budak. RT. Ya budaknya belikan. RT. Iya nih. Iya, kadia kalau betul-betul Bang. Nih kok. RT. Ayo ngopi. Duitan. Pipi saha na pipi itu dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kedon cara rempeog jawab atuh. Jawab sih ya nu budak. Bu anjing hayang jadi ajudan aing tapi budak. Kopi teh. Kopi aja sedik ya teh mah teh keur mararat hirup teh. Peduiteun. Kiranya kanu peduiteun mah ieu mah. Pilih Udah nanyakeun baju di mana RT we? emang gede lah. Gambar jeung sia mah kumaha nya? Ari eta budak anu basa eta teh ya. Heeh. Can waras. Aduh paingan aing oge. Nya ge jawara di dieu aing ripuh disangareupeun jeung budak mah. Heeh. Aya naon ceuk atuh sok. Engke baju mah dipangmikeun. Astagfirullahaladzim. Heeh geus baik geus cicing heula. Oh, aing mah tuh. So enak makan intina naon? Kieu mah teh ieu boga duit senti. Punten we pang ieukeun bantuan emak. Kedah kitu. Kedah kitu mah nya abi mah ieu ridho ngurus warga teh nya. Tong, pan mah teu boga beas, teu boga gas sok. Sok we kanggo emak kanggo jajan wios. Iya, Aing teh kita teh Aduh, keur meuli kopi. ari kanu duit sih. Duit nangis. Hayang balik. Nu kieu nu ulah dicontoh teh euy. Mimpin warga mah kudu ikhlas, ridho. Rezeki mah ti mana ulah main ngan duit. Duit.